tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup, dalam cinta. Dia yang paling ku sayang, dia yang paling ku cinta. Menang masakan aku mohon geus aya perubahan sifat matak tarima abdi nikah lain dek narimakeun geulis wungkul kagoreng patutan pamajikan wayahna tong dikoncar ngomong kata tangga tong dikoncar ngomong kabaraya naon sababna batur moal ngarasakeun kana naon perkara nu dirasa ku rumah tangga urang matak tong ngahadirkeun pihak katilu na rumah tangga mah da urang anu tanggung jawabna teh kumaha urang we bener. Laung basa lamun tatangga teu ngarti dina teu ngarti pan ngadon ngusrukeun ceuk urang oge pan bareto da maneh teh dititana ka Ustad Nana geuleuh kalah ngabobotohan deui heeh tong karna geulis tong karna harta da harta mah naon kitu keneh loba jelema nu gagal rumah tangga lain ku kurang harta tapi ku loba teuing harta. Salaki pendapatan 5 juta, pemajikan pendapatan 10 juta, kumaha pemajikan beng gede urang. Madak na rumah tangga mah mun bisa mah pamajikan mah tong loba ngitung duit. Mun ibu keur parawan ngan sakadar meunang bebeunangan 2 juta, ceuk salaki eureun gawe tah 3 juta, da kuat sujud atuh nuhun bapana. Aya panah mah 1 juta, da baheula keur parawan 2 juta, ayeuna jadi 3 juta, nuhun ayah. Coba lamun ibu gede pendapatan batan bapak lah lain kitu kejadian keur parawan ngagugulung 10 juta geus rumah tangga dibere 2 juta da lumayan irung jeung bibir teh manyangan ari unggal pikieu beng mehikeun naon ta eta bu matak sing bersyukur dina rumah tangga naon sababna deuk hade deuk goreng ge salaki sorangan deuk hade goreng ge pamajikan sorangan bisana sarupa kitu syaratna hiji man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin Allah deuk mere kaalusan rumah tangga yufaqihu fidin lamun duanana caricing dina agama ternyata sakinah mawaddah itu sumberna adalah agama. Ulah centil-centil teuing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Guar munggaran nu kelar jadi cimata nyamangsa narata cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh kerami antawis pameget istri nulad nyonto Kangjeng Nabi. Sunuk waktu nyambut catur nyongsi pasini birahi subaya anu ti heula munggaran pakait ati sejasilih pikaheman sangsang badan titip diri da mugi kauntun tipung laksana paneja ati subaya anu ti heula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawis na ngahiji sagagang kembang kaheman sareng geui kembang kadeudeuh. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neleuman leuwih ngalaki rabi di abrul-abrul kudulur di abring-abring ku kadang wargi tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidup duaan anaking sejang ngotretkeun keretengning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta wanci nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak timpuh sakolebat na ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk dibubuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komo deui lamun ropoh.
Para asatidah kori-koriah mubalig-mubaligoh hormateun sim kuring guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lemur Bapak Kades, Bapak Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur LPMD. Ibu mewah Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep deng-deng papak sarua. Ulah deukna beda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanceun nu kiwari ngariung mungpulung ibu di ieu tempat boga maksud nu dituju boga maksud nu diseja cenah bejana rek pangaosan. Moga-moga pangaosan teh sing alus pangaosna pangajian teh sing hade pangajianna. Sabab nu ngaran kahirupan mah ajen batur ka urang teh kumaha urang ngajen batur. Batur ngahargaan urang teh lamun urang bisa ngahargaan batur. Batur ngahormat urang teh lamun urang bisa ngahormat batur. Ari kitu mah urang teu bisa ngahargaan batur tong pati ngarep-ngarep batur bakal ngahargaan urang. Nah nana gerhana bet nyarita kitu sabab kuring sadar yen kuring beda jeung batur. Di mana ya Ustad merakna kieu. Da kabeh ge kuring ge apal nu ngaran ajengan mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun kurumuy Ustad sarupa kitu mustami narangtung wilujeng sumping al mukarrom da ka urang mah beda pas lempang ge wel gitu. Tapi ieu teh pelajaran hirup keur sararea yen manusia teh aya cangkang jeung eusina tong sok loba teuing lalajo cangkang da eusina mah wallahu alam. Da cangkang mah babari teuing itu ibu hayang alus cangkangna ieu oge geuning ieu. Aribak sajam satengah bibir dibeureumman. Kadang-kadang mah pameun teu diwedakan. Nah eta nu bakal jadi nilai lain. Wedak bisa dibeli, lipstik bisa dibeli, tah aya hiji nu moal bisa dibeli nyatana akhlak. Sabab nu ngaran akhlak mah kuncina adalah hate. Hayang geulis rarai gampang, tinggal diwedak, tinggal di lipstik, nu hese mah amis budi. Da teu saeutik kajadian wedakna kanel, bibirna beureum. Nah, da eta ku jamotrot lamun panggih jiga numpung ditanya tah ieu cirina jelema nu gebleg hutang. Matak hakikat nu ngaran hirup nu kudu dikoreh ku urang lain eusi awakna tapi tah eusi hatena. Panon bisa nempok batur lebih alus batan urang lantaran hatena ngahargaan batur. Ceuli bakal nolak kana gosip lamun hatena bener-bener embung narima kana pergosipan. Ngalengkah bakal bener embung karena salah lamun hatena bener-bener geus cicing dina kaikhlasan. Talamun acan nepi ka dinya berarti raja dina jero diri teh nyatana hate can sampurna masih kene kapangaruhan ku nafsuna. Allah nya mapaesan manusia disebut ajwaja. Ajwaja teh papasangan. Langit bumi luhur handap alus goreng bener salah daek kedul awewe jeung lalaki. Ngarah naon Allah nyiptakeun ajwaja supaya jelema silih hargaan lalaki ngahargaan awewe, awewe ge ngahargaan lalaki. Maka lumayan ku silih hargaan dihijikeun 7 tahun pan borosot cipeju. Dalamun lalaki jeung lalaki dihijikeun mah paling bijil ge anak ucing atuh. Ieu teh simbol ti Allah yen manusia tong anti dengan perbedaan. Manusia di alam dunia hirup beda wajar. Nama jeung wajar Allah nyiptakeun manusia ku beda lalaki jeung awewe worosot budak beda. Langit jeung bumi, langit tugasna ngocorkeun hujan maka bumi tugasna nandean hujan. Ku aya langit jeung ku aya bumi tukang tani seuri pepelakan jadi hirup naon eta ku beda nya. Matak tong anti dengan perbedaan lamun aya orang NU tuluikeun ceramah ku gaya NU. Mun aya orang Muhammadiyah lajengkeun ku cara Muhammadiyah, lamun aya orang Persis tuluikeun ku cara Persis. Tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran Islam deuk dihargaan ku saha lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Well. Da ngarep-ngarep dihargaan ku batur mah entong ngimpi, Pak. Anapun kadar keilmuan masing-masing tangtu bakal beda, entong nempo jirimna, tong nempo wujudna, tapi tempo tina ilmu aya teu dina akhlakna. Sabab naon hartina ilmu lamun teu dibarengan jeung akhlak babari sakola hayang luhur tinggal ngamodal, masantren hayang lega tinggal init, tapi akhlak moal bisa dibentuk ku perkara eta iwal ti jati diri nu sabenerna. Well.
nya naon atuh kahirupan? Al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu geus jadi cahaya, maka gerak ukur badan sakujur, tilik diri pribadi, hisab pagawean sorangan. Lamun bener ibu boga ilmu, entong sasorongot teuing ka batur, da ilmu urang teh boro-boro mah ku batur, ku awak sorangan ge geus ditolak. Da bapak jeung ibu nu hadir di dieu arapal ilmu tahajud geuning unggal peuting harees. Boro-boro nitah tahajud ka batur, awak sorangan ge ngeludna bebeakan, padahal otak geus apal kana dalilna, nyaho kana praktekna, tapi naha molor wae. Hiji tah matak tong popolotot ka batur teh kitu tah. Kabeh nu hadir di dieu nyaraho dalil infak jeung sedekah, tapi naha nyeun masjid nyair wae. Kabeh arapal ilmu sedekah jeung infak, tapi naha fakir miskin diantep wae. Maka tong nanya batur, tanya mah awak sorangan, ilmu teh geus ngawujud acan dina pagawean. Lamun acan ieu curug tong loba nyalahkeun batur. Well tah. Nah, kadang-kadang ge beda bapak-bapak ungut-ungutan beri angkat jempol kieu ngan ngareret kana sebelahna maneh nu kitu teh. Tuh. Urang kabeh apal dalil wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraq. Ulah bercerai-berai, hirup teh kudu bersatu, lalajoan poe ayeuna da teh saeutik ustad jeung ustad pebeleng-beleng. Parebut 11 jeung 2 tilu, nu hiji hayang 11, nu hiji hayang 2 tilu, cing teh arosok tarawehan. Aduh ka kitu. Nu 11 pek pigawe ku 11 na 2 tilu pek pigawe ku 2 tilu na buktikeun dina gawena lain debat 11 2 tilu ai ka masjid tarara pan gariung teh. Weh. Heeh ya. Sabab alamna beda, Pak. Arab jeung Indonesia itu beda, letak geografis geus beda, kewilayahan geus beda, budaya geus beda. Matak hampura bangsa urang mah moal akur jeung urang Arab dina segi budayana. Di Arab ngong adan langsung komat meuje. Nah, jelema ibadah disiplin setengah genep geus ngaweled di jero masjid. Cobaan di dieu. Ngong adan langsung komat, da kuring rada yakin nu adan eta, komat eta, imam eta, makmum eta, wiridan eta, ngadoa eta, balik si eta, nu kukulunu ge da si eta. Masjid di jarieun musian tara ngos runtuhkeun ku aing gitu. Maka di Indonesia nyiptakeun hiji organisasi Kiai Haji Hasim Al As'ari, metodena kunyanyi naon ngaranna pupujian alias nadoma. Lawal geuning di masjid raeng lamun urang keur laleutik aki-aki bari niupan mik. Da jiga nu panas pan mik di masjid urang. Peletuk pan eling umat muslimin muslimat. Hayu urang berjalas eueuh ketrokan heula apa gitu. Maah salat subuh aya teh kana jam setengah genep magrib. Menang cek saha teu meunang pek bae da itu mah sakadar metodologi, metode. Pikeun ngabejaan ka umumna, pikeun ngabejaan ka wargana bahwa magrib sakedeung deui deukeut, maka ku eta cirina. Leres. Nyata kuring mah tara pupujian anu tara tong loba ngomentar kanu osok. Jeung anu osok ge ulah loba ka komentar kuno tara lain haben pasea pupujian jeung teu ari ka masjid jadi tarara pan garelo. Heeh. Beres pan pupujian. Da eueuh nu sarua. Di Arab takbiran mikna alus, sona alus, adan alus di Arab. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di Arab. Coba di Indonesia. Eho ngabeuweuw, nu adan teu digaji. Matak akhirna teh palebah bar teh kuat. Ngabeuweuw we. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Komo palebah hayalah sholah, hayalah sholah lah. Kumaha cek jelema nu tara ka masjid, cek aing ge eureun ka masjid teh. Nah, si itu jadi susah. Nah, eta keur adu Allah. Inilah proses hirup. Matak eueuh deui lamun jelema teu bisa silih hargaan, hayu urang silih hargaan dina tata carana masing-masing, sacarana, sacirina. Beda Indonesia jeung Arab teh beda. Ibu maca tahlil aya nu maot da beda atuh pamacana. Mun aya nu maot kali-kali bapak noong anu sok tahlil di urang. Nu tungkul, nu ngagideug jeung nu muih. Aya nu tungkul la ilaha illallah kerek
hudang-hudang di aidek dahar. Aya oge nu bari tahlil bari ngagidug la ilaha illallah la ilaha illallah. Cinta kalah stop heula deuk naon. Cinta nah tetungkul jika si itu tempo kumaneh nu tungkul mengadon sare jadi emang digudag-gedeg ngarah teu sare. Hanya metode. Nu gigireun bari muter illallah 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 sajam satengah lur. Bayangkan bari perem bari muter nah ada bubar tahlilan teh teu dahar-dahar acan kuat pias galeong ka ditu galeong ka dieu jika nu geus nginum arak whisky Donald Brandy golok-gok teh pan isukna teh langsung pan ayeuna si eta tahlilan batur isuk mah bisa-bisa si eta nu tahlilan geus teu kudu pasea nu tungkul nu dibaca la ilaha illallah nu ngagideg nu dibaca la ilaha illallah nu muter ge nu dibaca la ilaha illallah buktikeun dina gawe lain dina ucapan kabeh bisa ngomong la ilaha illallah mana gawena la ilaha illallah teh pengakuan diri gera leungitkeun kabeh ge kudu ngaku sagala rupa ge ti Gusti pinter dipinterkeun, bisa dibisakeun, alus dialuskeun, daek didaekeun, sariring-riring dumadi, sarengkak saperipola, Allah kun payakun anu boga, manusia tinggal narima. Matak tina la ilaha illallah, moal sirik ku pangaboga batur, moal panas ku harta batur, moal hayang ngomongkeun ka goreng patutan batur. Batur nyieun gedong milu atoh, batur hajat milu mere, batur meuli mobil milu tumpak, batur meuli sawah milu ngarit, milu melakan, iya hate la ilaha illallah. Tapi kenyataan la ilaha illallah dibaca, batur nyieun gedong jangar hulu, batur meuli mobil ratug angen, batur meuli sawah diabetes, atau batur meuli motor ka rumah sakit, batur hajat modar. Well, kunaon eta panas hate alias panas baranan leungit Allahna nu datang nafsuna matak tong nuding ka Allah balikeun kana hawa nafsu sorangan. Well, kunaon atuh di Indonesia loba pisan perbedaan wajar. Ini Indonesia 31 provinsi mun baheula 33 provinsi. Mun anyar kemerdekaan 8 provinsi, beda wilayahna, beda geografisna, beda adatna, beda karesepna, beda kahayang. Di dieu urang perlu dewasa hirup, silih hargaan karena tata carana masing. Tuh, asli. Nana gerhana, make bajuna biasa, salana biasa, ngomongna biasa, sabab kuring adalah makomna makom manusia biasa, lain manusia luar biasa. Otak datang kuring biasa we ibu teh teu kudu keprok teu kudu surak nah danu datang teh jalma biasa lain jalma luar biasa dikeprokan dari nadiri na aing teh japati gitu buah kuntul gitu biasa we biasa nya biasa-biasa nu ngaran hirup teh kuhal sarupa kitu hadirin kaum muslimin geus teu perlu urang papaseaan dina kahirupan anggur silih hargaan dina tugasna masing naon atuh ari budaya tah budaya mah budi jeung daya budi daya kuatna nagara kuatna bangsa kuatna hiji lemur gumantung kuatna nyekelan eta budaya. Loh pemerintah mere BLT tak eta teh lain kuat budaya orang terjadi goyah pakades teu seukeut omongan kadus sarua ceuk pakadus jeung ceuk pakades wayahna warga masyarakat kedah jumsih nah ada peletuk ceuk tatangana jugwe nu meunang BLT wungkul hiji tah leungit asli cenah Pak leungit tah budaya gotong royong. Datang Idul Fitri nyieun rantang dedetan dahareun tuliskeun dulurna nyai anterkeun ka dulur maneh pendidikanana supaya dulur akur jeung dulur rakyat urang budak urang wawuh yang teh dulurna leungit budaya kitu Bandungan ayeuna dulur asa batur batur asa dulur lamun dulur beunghar kakara di aku eta mah wargi abdi. Coba dulur sangsara palebah hajat ngadak-ngadak jadi babu dadakan ngumah wadah we pegawai di dieu teu ngahargaan kana darah indung jeung bapak urang well sadil atuh da keheul
budaya. Landasan dasar budaya adalah Ciamis. Nah, apa di Ciamis ngadeg hiji kerajaan, hiji galuh, dua pajajaran. Galuh artina batu inten, batu muara, batu permata. Artina kerajaan galuh boga visi jeung misi secara budayana, rakyatna subur makmur, gemah lipah lojinawi, repeh rapih henteu ripuh. Ieu tujuan negara kerajaan waktu harita disebut galuh. Pajajaran boga misi pajajaran, ai pajajaran teh artina sajajar, eueuh cacah, eueuh menak, eueuh kades, eueuh RT sarua. Da kades oge ukur dibere waktu 8 tahun, geus teu jadi kades mah rakyat kene matak ngabejaan kanu jadi kades entong sok jadi pejabat, turun atuh ka rakyat. Ari heueuh. Kumaha barudak? Sikat. Dan disebut pejabat ya lantaran ayana rakyat, eueuh rakyat, da lain pejabat darek mingpin cucungu. Matak sanggeus jadi teh atuh turun ka rakyat, pelong keleng beteungna bantuan ku pamingpinna, imah butut pangomeankeun ku pamingpinna, budak yatim hayang sakola pangsakolahkeun ku pamingpinna. Lain eta nu diarep-arep ti pamingpin teh. Kan bae lain alus mimiti we teuing. Aya dina kampanye di alus-alus bapak-bapak, ibu-ibu, coblos abdi. Insyaallah pret. Tapi kuring yakin da biaga ngobrol jeung Pak Kades, teu legeg heureuy biaga. Malan cenah hampura we akang maresep heureuy, ceuk kuring ka hampura urang Sunda mah lamun teu heureuy tandana hate keur boga hutang. Dari katempo atuh nu keur boga beban hirup mah. Batur mah seuri imah kieu manyun. Lo. Ternyata jadina pejabat lantaran ku rakyat. Matak sanggeus jadi kudu sadar balik deui ka rakyat. 8 tahun jadi kades ai kitu mah deukeut jeung rakyat, bisa jadi 16 tahun deukeut keneh jeung rakyat, bisa jadi 3 periode lamun hayang we. Jadi ustad ge sarua, tong legeg-legeg teuing jadi ustad. Biasa we. Nama kejeng biasa, ustad nu mana nu geus bogaeun surga. Da can aya atuh. Ustad nu mana, kiai nu mana eta mah sakadar sesebutan manusia. Disebut al-mukarrom, da muringkak bulu punuk. Naha kuring nana gerhana dipanggil al-mukarrom nana gerhana, jug sadar ngingkik ti ditu ka dieu da beureukeut hate seuri, duh ieu al-mukarrom salat subuh ge sok kaberangan. Al-mukarrom teh yang mulia. Mulia palebah mana nana gerhana, wawuh ge karek ayeuna, tepung ge karek ayeuna, lalajona YouTube jeung na TikTok, tuluy al-mukarrom, buah ieu teh tukang tipu, Pak. Heeh nya. Sadil atuh da. Eta mah hanya gelar pamere manusia, matak tong buka kang teuing irung ibu disebut geulis. Nah, dah hiji jalma nu nyebut geulis ka ibu, tungguan 2 menit ka ditu na ge jadi aya judul anu anyar, Mama Nawian we gaduh artos 500. Silaturahmi tingkat tinggi tah. Heeh nya. Beda. Saha rajana pajajaran artina pajajaran sajajar. Rajana Prabu Siliwangi, ai Prabu Raja ari silih-silih ai wangi seungit. Raja datang ke rakyat kudu bisa nyengitan rakyat, nyaho kasusah rakyat, apal kabingung rakyat, apal kana kanyerian rakyat. Pan eta nu diarep-arep ti rakyat teh. Siliwangi, silih sengitan jeung rakyat. Naon atuh cirina? Maung. Lain maung belang, lain maung nurang ngeteng, tapi maung teh 2 kata anu beda, ngabogaan hiji arti. Maung makna manusia, ungna unggul. Ternyata maung teh gambaran manusia unggul. Ganeng atuh. Ma teh manusia, ung teh unggul, jadi maung manusia unggul.
Nu kumaha manusia unggul, toong kujang, molongona tilu. Naon nu tilu? Filosofi kerajaan. Maung teh kudu boga tilu ciri. Rakyat lapar dirina pangheulana lapar, rakyat seubeuh dirina pangpadeurina seubeuh, rakyat geuleuh dirina medek deudeuh. Saha eta? Pak Kades di dieu. Da gara urang tanya, ari Bapak Kades basa nyalon urang dieu nu hadir, nah nyoblos ka Pak Kades kabeh henteu. Tuh Pak Kades BLT-na coretan lah. Tapi nah si Pak Kades bet kitu, apan dipikir nu nyoblos rakyat kuring, nu teu nyoblos ge rakyat kuring. Kuring geus jadi mah tetep bodoh, poho, balanga, salah, bodoh, palung, boloho, gelo, tetep rakyat kuring keneh. Teu mikir urusan nyoblos jeung henteu. Inilah disebut Siliwangi. Well. Budaya disumputkeun. Budaya nu diasongkeun, agama disumputkeun. Matak baheula mah hampura budaya teh nyumput dina agama. Dah kudu sadar ayeuna agama can jadi budaya. Lamun bener agama geus jadi budaya, hampura ngong adan magrib, bapak di mana? Di masjid. Budayakeun atuh agama teh magrib di masjid, geuning ieu mah lalajo TV. Heueuh nya. Dekul maca Quran ti Fatihah nepi ka Anas, budayakeun geuning ieu mah kalah ka Facebookan. Eta geneng kanon TikTokan. Budayakeun sholawatan raoseun marurang kali ge geuning tadi. Bahasana make sholawatan tuluy make terbangan make naon teh alat ieu nya. Mara hadroh, ngange hadroh. Raoseun dibudayakeun aya nu hajat ulem deui, ulah ari dangdut payu nu kieu hese payu. Karena dangdut 17 juta gebro dibayar. Nah ari nu kieu ngahiras we ujang alah. Can jadi budaya. Matak sok budayakeun Islam teh singkat tempo budayana na awak urang dina kaislaman. Bener. Keheul atuh da. Budaya Islam disumputkeun dina budaya. Tuh toong kolot baheula. Nyieun sawen luhureun panto dijieunna tina harupat tojoskeun kana bawang beureum tutup ku jukut palias. Naon makna dina hirupna harupat tong getas harupateun ngomong tong sakama-kama abong bibir teu diwengku abong letah teu tulangan tong nyigeung perasaan batur tina ieu bibir teh bacaan salat alus maca shalawat alus maca Quran ge alus tapi mana kealusan ucapan keur dulur urang maca Quran alus tapi bibir nganyerikeun batur teu dianggap eta alus. Ayo ya ceramah lamun dianggap alus entong wakanoong ceramahna bibir kuringna lalajoan. Aya dina ceramah kieu mah kasaraya kada bisa. Bira kadar daek maca, apalkeun, omongkeun, nu hese mah ngalarapkeun. Ibu ning sholawatan raoseun. Sallallahu ala Muhammad. Sok sing tarik ari ngomongkeun batur tarik. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Entong waka apal artina sakieu weh mimitina raoseun. Aya keneh dina akhlak raoseun eta shalawat. Sakitu bere. Mun ibu maca shalawat raoseun di masjid, sallallahu ala Muhammad. Bawa ka imah raoseunana. Aa gratua ka anak sing raoseun bahasa teh nyai enjing sakola kedah ngapalkeun ti ayeuna geunah bahasa teh teu mayan nafsu teu amarah teu matak jangar kurumuy aya nu ngeclok tong sok diceramahan ai kira-kira moal mere mah hapunten kitu abdi oge nuju aya pangabutuh moga-moga aya rezeki ti nu sanes geus weh. Lain ieu mah aya nu ngecrok teh 2 jam diomonganan. Matakna lamun salaki usaha teh kur bisa neununa da urang ge henteu ujug-ujug kieu aya prosesna. Da maneh mah atuh hamur wae hirupna. Tuluy tungtungna hampura nya teu boga yai. Dek ceramah mah di masjid we atuh. Singeunah bahasa teh singeunah. Pan raosna sholawat teh kudu ngawujud dina akhlak. Raosna bacaan sholawat kudu karaos ngeunahna akhlak urang ku sasama hirup urang. Kar tos rupina.
Adik karek maca sholawat jika tadi mah barudak ieu ge pinter, ibu ge pinter, barisa diajar kabeh, tapi diajar nalarapkeun dina hirup cantang tuh sampurna dina kahirupan. Tuh toong sawen dijieuna tina harupat ditujuskeun kana buang beureum, harupat ulah getas harupat teu. Tojoskeun kana buang beureum, naon harupat maknana? Gibah. Jalma ulah kajebak ku kasalahan batur. Batur nu salahna boga dosa tina salahna. Nah, ari urang teu nyieun salah tapi urang kabagian dosana. Ku carana ku daek ngomongkeun baturna. Batur boga salah ku dosana, urang boga salah ku ngomongkeunana, maka nolol dalilna gibah ngaranna sarua garelona. Aduh. Ayeuna bisa aya warga nu teu datang ka dieu teu kudu riweuh, bae we. Batur teu datang ka dieu tetangga sabelah tong diomongkeun ayeuna bari ngadengekeun ceramah bari ngagosip. Si eta mah nya tadi disamber ku urang da mumul kana datang teh. Jiga nu anti si eta mah kana pangaosan teh. Cing teh saha ibu? Tetangga sapotong. Tong kitu. Da ibadah mah teu kudu nemrak hareupeun ibu, ibadah mah teu kudu diedeng-edeng hareupeun ibu. Justru Allah mikaresep ibadah nu disumputkeun hareupeun manusia. Da ayeuna nu teu datang ka dieu teh keur ibadah, nyangu, masak, nyamel. Soloyong salaki sumping ceuk bibuna teh apunten bapana abdi teu hadir kana pangaosan, lain teu kabitakunana gerhana lain. Nah atuh teu datang apan bapak bilih lapar. Abdi ngutamakeun salaki daripada nana gerhana. Nah saha nana gerhana? Aduh atuh gerhana. Leuwih halus pat teh. Katimbang ibu datang ka dieu mengutamakan nana gerhana ai salaki ayeuna pepelengkingan. Masak acan, nyangu acan, nyamal acan, geus pepelengkingan eta teh nungguan ibu. Kurumuy engke ti jam 3 ibu datang cek salaki lila-lila teuing pangaosan teh nya bae we da rame wah da sia mah kitu wae tuh. Ngadon pasea. Matak ibadah mah lain sebatas teorina tapi kudu dibuktikan ku alat praktekna. Oh well. Teh. Ya. Tojoskeun kana bawang beureum, siksi ku ibu, curucut cai panon, peurih. Ucap, tekad, lampah, ulah coba-coba meurihan hate batur. Naha bisi ka peurihna napal ka awak urang. Tong coba-coba ngawibirang batur, naha bisi ka wirangna napal ka awak urang. Puncakna tina sagala ilmu adalah hikmahna. Jijing. Puncakna sagala ilmu adalah hikmah. Nu disebut hikmah teh kieu. Mun ibu ya, boga salaki goreng, butut, penek, hideung. Taya hirup. Tah cek barudak di tambahan tah. Penek, hideung, begung, apa nama eueuh pikaresepeun we. Tapi geus ngajodoh jeung ibu, tarimakeun, teangan hikmahna. Naon hikmahna? Jongjon hate, enjoy hirup. Naha apa nu butut mah biheung beger da moal payu. Naha da butut. Justru ibu lamun boga salaki kasep ngarempereng koneng, mun dina wayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga nana gerhana. Tong nepak dada teuing, nu kasep mah biasana toloheor. Bener cek Dul Sumbang, naha kunaon nu geulis loba nu bangor, naha kunaon nu bangor loba nu geulis, sigana mah Mang Dadang asa aing alus rupa. Kunta ganti kasasaha tungtungna jadi cilaka. Dah heueuh da nu di jalan teh eueuh nu butut eueuh. Sok bapak geus percaya jam 11 keluar. Da gareulis atuh ka handap rok ponok, kaluhur you can see, buuk di beureuman, someah daredeh amis budi om, check in om. Heeh. Nya apa lah unggal penting ngaliwat atuh. Asli eta. Tuh dina budaya ti dibongkar tutup ku jukut palias, artina palias teuing, maka hukum haram jadi pamali. Nah teu ngomongkeun haram, haram mah bahasa Islam kadenge ku belana ustadna dibedil masjidna bakal dibom. Dirobah tina haram janten pamali, malahan nepi ka detik ayeuna pamali leuwih kuat batan haram. Sok atuh percaya. Padahal mah pamali haram-haram dihijikeun, haram cek agama, pamali cek hukum adat, eta keneh sanyana. Ngan bahasana nu dibedakeun. Keur ngajawab jukut palias, nyai tong kaluar ti imah geus magrib. Naha sieun sanekala.
Ibu ngagugu ka kolot ngagugu naha keung ku sanekala bari panggih ge acan. Da sieun ku omongan kolot teh apa pali lamun ngarempak bahasa kolot. Matak digugu we walaupun nepi ka detik ayeuna teu apal jurung kunungna pa ieu jurung kunungna sanekala teh kumaha. Budak ayeuna teu percaya karena bahasa pamali. Nyai tong kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala da ngadon nyegag ya mama kadiekeun sanekala dicekek ku aing ayeuna keneh tah ku teu keung ku bahasa pamali loba kajadian pelenung beteung eueuh bapaan ta eta cucungik sanekala teh sadio atuh da well budaya deket jeung nada deket jeung tradisi deket jeung kebiasaan matak diurang jujur sholawat dinyanyikan sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin cek urang nya cicing di luhur tamu haek tepak cek urang gitu. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah bisaan salamullah ala yasin hade teu latihan teu naon juk langsung jadi tinggal saladar nu hajat bere atuh barudak teh salatullah salamullah ala toha rasulillah kamari mah di Sukabumi Pak oh salawatan kieu nu hajat teh 200 400 habibillah salatullah salamullah kades 400 rasulillah salatullah salamullah ala yasin acan geus modok salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah buru atau keburu ngeusan teruskeun salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah la yasin habibillah aduh wah cek nu hajat teh moal deuk istiqomah urang mah tuh heumeunang di kitu-kitu pek bae da eta mah budayana da di imah mah moal mungkin di kitu-kitu da alatna eta mah hanya sebatas membudayakan sholawatna timpah we keun ngewa nanaeunan sholawat di kitu-kitu tah ulah ancruk karena metode batur da eta mah metode keur hadrohanana kahartos rubina wujud kidamba mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iroda terus ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan haliman hayan samian basiron mutakaliman wujud kidamba komoho sok can ka dieu mah tuluy yang disi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat irodat ilmu hayat sama basur kalam qadiran muridan haliman hayan samian basiron mutakaliman hade oh cekelan
Nuhun ibu sing sehat sing parak milik deket rezeki anggang balai. Lamun Pak Kades hayang didoakeun ka dieu heula wujud kidamba muhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan haliman hayan samian basiron mutakaliman wujud kidamba muhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basor kalam pasian jalan Pak Kades aliman hayan samian basiron mutakaliman wujud kidamba muhalafatul nuhun Pak Kades binafsi wadaniyat kudrat iradat Gus we nuhun nya sing pararek milik deket rezeki anggang balai jauh cocobi teh doa teh khusus kanu mere Pak. Da panganten mah acan moal waka didoakeun wujud kidamba muhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama qadiran muridan haliman hayan samian basiron mutakaliman wujud kidamba muhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi hop geus tong digenah-genah teuing di mana itu hadros di mana? Asli itu dia. Oh, sing istiqomahnya bari barudak kana. Ari tadi bebenangan teh. Nu salah mah lain ibu-ibu, lain nu salah mah lain sararea, nu salah mah urang teh bisa ngolo. Coba aku gitu di olo jadi. Naon eta budaya aya di Arab. Oh, matak tong hayang juga orang Arab teh moal bisa. Ya kekeh mang mah yang juga orang Arab mal bisa bro di Arab taraweh nepi ke jam 3 subuh nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba 30 juz sapeting tamat daraek jelema daraek cobian di dieu taraweh ngeuji 3 subuh karek alif lam mim kumaha di tukang wah lila bener nah ada eta karek 2 rakaat karek naik karena surat Ali Imran najuk bubar atuh masjid teh Pak sapoe pinuh kadua poe masjid jingkrungan nyeri suku kalau ditanya mangna teu ka masjid deui imam dicarekan rada kelo imamna kurumuy we jeger bae cenah tong ku ustad ku dewek cenah di imaman bari make tato ongkoh dakul teh si eta jadi imam nu dibaca Al-Ikhlas we haben hayang meureun Al-Falaq eta ge rakaat ka-4 poho deui make jeung reret ka tukang yosna kulhu deui eta jeung nu tukang lajeng we cenah lah nah ada jam 8 beres taraweh kuat pada muji pada ngagabruk eta jeger teu sangka maneh cenah hade imaman teh jadi di urang mah ibadah teh anu kitu panu hade teh heukeun bae lumayan di Arab nerangkeun surga neraka jelema ceuri coba di urang nu ceramah nerangkeun surga neraka dalin jebleh juga yang balik nah kitu pengajian teh teu rame kitu aral atuh matak tantangan para mubalik ayeuna sulit hese berdasar ka hayang wargana susah matak campur gene jeung budayana masing-masing nya letak budaya di mana penempatan adan ngeunah dangdut genah-genah tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup dalam cinta dia
yang paling ku sayang, dia yang paling ku cinta. Menang masakeun, aku mohon kembalikan padaku, kembalikan padaku. Aduh. Oh, menang maksakeun Pak itu gitu. Alus we pek bae. Ngan lamun adan jiga dangdut ditonyok. Yo adan atuh pahili jeung dangdutan. Hayalah sholat. Tapi omongeun Pak. Matak di dia kudu saling menghargai teh, itu mah bagian itu, urang mah bagian urang. Tong nyisiku di urusan itu dan urang ge cantang tuh. Urang Sunda boga adat budaya ngaranna sawer panganten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Alus pek. Eta mah budaya urang Sunda, ngantong pahili jeung Fatihah. Bapak ngimaman di tukang 60 ai peletuk teh eta maca Fatihah jiga sawer. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah kacau Pak. Tempo ka tukang jujungkelan jelema dawuh amin atuh. Aya eta ge minantuna kapaksa we sih teu dianggap mitoha. Isuk araya di ke masjid tesudi imam eta datang, hayo cenah berjamaah deui, sia cenah dicarekan. Nah pahili matak ieu teh ajaran Sunda disebut tong pahiri hiri tampian pagirang-girang pancuran. Heuh eta maksudna hade. Dina budaya aya pelajaran hirup, contohna nu rumah tangga aya sawer panganten, pelajaran hirupna di mana? Hiji palebah ngaburkeun beas, kadua palebah ngaburkeun es bonbon, katilu palebah ngaburkeun bengol ke duit. Naon maknana beas diawurkeun? Wur awur tah jadi robah Pak, robah papagah kolot baheula, rumah tangga hayang sakinah mawadah warohmah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumil yatafakkarun. Hayang sakinah mawadah warahmah ditebus hiji ngawurkeun beas, artina maknana lalaki nu alus teh nu daek ngawur ka pamajikan, ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama. Jadi tugas salaki teh mere nafaqoh lahir batin, lahir dunya imah pageuh, baju weuteuh, dahar seubeuh. Hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Tugas lalaki matak ieu tah pelajaran hirupna. Ngaburkeun beas, hayang geulis dangdanan, hayang jongjon contohan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan, magra nyangu tak ieu beasna, magra masak ieu pasakeunana, magra dangdan tak ieu wedak lipstikna, make over atuh nu mahal. Lain nu ieu jigana ieu mah da atuh pake ngagegel da barang dahar kitu bisa antel bibir teh. Digegel senok teh. Cing teh ibuna hang ngagegel senok, ieu cenah sieun antel. Nah da pias. Make over atuh. 340 wedak teh. Lipstick make over lumayan 300 halawe. Pupur anu tengah peuting dipakena 600. Jang rumah tangga teh mahal hayang geulis teh hampir 2 jutaan. Matak ulah waka nungtut pamajikan kudu geulis ai alatna teh dibere, ari bodas hayang ai dibere sareng sang kawung. Kalah kajiga anu melakna atuh. Well, hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Ulah ai sare hayang jeung nu seungit ai dimandian ku sabun gandu. Paingan asa sare jeung domba Garut atuh. Lain salah ibu, salah saha, salah salaki. Dabongan lalaki adalah pamimpin, ngaran pamimpin kudu ngarti kanu dipingpin. Genah ya ceramah keur ibu mah, ai keur bapak mah nya empot teh hate. Yakin lamun teu tamat ieu pengajian bubar teh ibu-ibu bakal protes. Kadenge tadi ceramah kadenge.
Kumaha cek bapak nyao aing mah. Hayang gelis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasi kuat. Baeudna pamajikan teu 100% salah pamajikan. Nah, sabab lamun ibu boga beban anu gede nu teu bisa diomongkeun, iwati cai panon yang berbicara. Bener Bu? Kunaon mah ceurik ibu teh, bapak tong loba tanya awak bapak aya naon. Dan nanya anu keur baeud mah kadon pi omongeun, kunaon mah baeud, pasti jawabanna ku sia. Meninggal tanya awak urang pas sebagai pamimpin, aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang. Toong padaringan geus kosong, toong liftik geus dicokelan ku bilik, toong wedak geus dekok tengahna, toong budak hayang jajan eueuh duitna, lo tukang baso ibu nolol tina canela, oh hayang jajan beureun teu boga duit, jadi bapak nu gede dosa. Hampura mah mamah apal bapak, bapak apal mamah buat baeud jemedar-jemedar teh. Ieu penyakit di bapak kabeh. Aya ieu teh artos 5 juta, keur mamah sadayana eta keur baeud dibere duit 5 juta, langsung ngagabruk lain tadi teh. Inilah pamimpin, ngarti kana nu dipingpin. Well, tenang Pak, ayeuna mah meunang ibu-ibu. Sakedeung deui urang kitukeun lah. Ulah maranehanana bongkul nu ngeunah teh nya Pak, tenang lah. Tah ibu oge duit ti salaki, rasiko ti salaki, pake dangdan keur weh kuat ngebarakatak tuh. Kauleman majigan ho darangdan kuat jiga ratu. Segala rupa disemprot, kelek disemprot, patuangan disemprot, kabujur-bujur. Dek ka mana cing teh Bu? Kauleman bisi bau awak. Nah, aing ngeurepan salaki, ya Allah. Awak badag segala rupa dipake, simut ongko. Ceket ongko, atuh dikekepan teh kuat. Salaki kagali. Ai ka uleman jiga ratu, ai di imah jiga babu, ai di kamar jiga hantu. Eta ku sagala dipakena, beungeut make pupur, panun make bonteng, bibir make tomat, kuat asa ngeukepan jus atuh da. Matak sakinah mawadah warahmah terjadi, balen saimbang, ngarti kana tugasna masing. Nah, tempo cek bapak-bapak kadenge sadel atuh da. Dua, rasakeun kacapena, karipuhna, katunuhna. Lain jaji ngagamreng teh. Salaki unit usaha biasa jam 10, datang jam 11, cemotrot weh. Telat di mana heula? Atuh mah pan daerah gentong teh sok macet, dia alasan. Batur kita eueuh nu macet nyuluduk we atuh teu ngarasakeun kumaha keur di jalan kaayaan kitu Pak. Kaamek manehna we nu disalurkeun teh teu hayang ngarti nu di jalan kumaha kaayaan. Jetot titajong rancucut getihan bapak matara bebeja ka pamajikan mung kasusah dikanyahokeun. Laparna di jalan teu hayang bebeja ka ibu mung pamajikan nyeri hate lantaran nembukeun laparna urang. Cocok. Heeh, sabalikna ibu kudu ngarasakeun. Salaki datang usaha, papageun lawang panto rengkuh ieu teh. Geuning bapak paranto sumping. Alah jeung ngalawan. Cing amankeun ah saurang. Kacau ngalawan. Geuning bapak paranto sumping. Nya mah gekeulana Bang Barung. Bo buat asa Palestina jeung Israel geuning bapak paranta sumping itu kehanap gek calik papana Bang Barung cokot cai nu tiiskeun bae tong make gula bikeun kanu jadi salaki bapana hapunten teu aya gula-gula acan cai teh cai we suruput ku salaki gawat jiga nu amis ternyata nu amis lain gulana nu amis teh budi pamajikan ka salakina. Ngeus kitu cekelan leungeunna bapak beli teh acan ibak ieu andukna ieu odolna ieu sabuna anterkeun ka caina rekul mani beres mani siapkeun ku ibu sarungna siapkeun kokona siapkeun kopiahna kebutkeun ku ibu sajadahna bapak mangana tepan heula dekul salaki salat bagaikan raja
Dekul salaki salat, beres salat kulibet ibu kaharep, dek naon, dek nyuuh ngarasakeun kacapena. Bapak nah hapunten jisim abdi capelung seribu tunu gening bapak melaan jisim abdi hapunten tiluhur sausep rambut tihanap saripah dampal salila ieu rumah tangga ejeng abdi dengan sakadar ngajengkelkeun ngariweuhkeun ngesalkeun hapunten bapak nah hapunten salat abdi jakat abdi saum abdi Allah dek nolak lamun abdi goreng patut kanu jadi caroge salira rajana kanggo abdi hampura apa ieu ceramah jero teuing ditempel beungeutna Allah nu kitu Allah tak komo si eta mah tak Allah pisan. Nu aya ge da salaki datang tujuh nagog ngelawang panto gening balik menang duit teu kudu nyaho jadwal. Cek salaki teh boro-boro heueuh maneh mah teu nyaho jadwal. Senin Bang Emok, Salasa MBK, Rebo PNPM, deuk usaha dibayarna. Ya. Di mana baiti jannati rumahku adalah surga kajian gedong sigrong mobil mewah sama lega tapi pamajikan kitu moal jongjon dina rumah tangga baiti jannati rumahku adalah surgaku lain imah anu alus tapi pamajikan anu hade dina kaalusan weh bapak anu gede hate lebok cenah aduh apa nih mah saimbangnya sabalikna Pak naon atuh modalna rumah tangga sakinah mawaddah warahmah tah lain harta lain bana lain kagelisan da gelis mah relatif 30 ka handap gelis 30 ka luhur geus eueuh nu ngaran gelis boga budak hiji gumelis 2 cumentil 3 pakusut 4 awut-awutan 5 geus eueuh pikabitaeun pudegdeg awak ngebakahan kasur nomor hiji be aku sorangan salaki nalakop kana tabeng da kaseredkeun disigeng ku salaki gede-gede teuing awak teh ibu kasigeng baeud isukna leos ka kantor desa dregdeg ngayakeun senam 2 tahun senam dati langsing Pak nah Bandungan sok senam goyobot somro misro liliwetan ongkoh kalah kabeuki meber awak nate gening nah hari salaki meotan mikiran hutang urut goyobot matak menges akad nikah salaki kanu jadi pamajikan kawalina tarima abdi nikah kaputi teges bapak nuas tanah yang titik-titik artina narima lain gelis nabungkul kagoreng patutan pamajikan ge wayahna tarimakeun da ayeuna atuh mimiti ngeunaso teh keur mimiti mah bilih bade nyesep ku abdi pangmeserkeun mimiti bilih bade kopi ku abdi pangnieuhkeun mimiti ieu bapak korekna mimiti geus kolot kieu cing mah pangnyokeutkeun rokok kokod atuh teu nyaho pamajikan keriweuh teu ngarti-ngarti goblok salah kieu teh pak kitu Pak aduh jetot ditajong mimiti majikan heueuh rancucut getihan kamu sakit hayu atuh urang ka dokter pret geblos mah geus heubel kieu jetot ditajong kumaha ceuk salaki eta batu eta cokor neuleuh atuh lebok aduh jigana ieu ceramah keuna pisan Pak heueuh atuh da keheul atuh da init-initan mau motor beberek-bekan kahujanan majarkeun iindiaan coba geus kolot kieu init mau motor beberek-bekan didorong kuduaan baheula nyebut iindiaan ayeuna mah geus kieu dijejak motor ge ganti ceuk aing oge geus aya perubahan sifat matak tarima abdi nikah lain dek narimakeun gelis nabungkul kagoreng patutan pamajikan wayahna tong dikoncar ngomong ka tatangga tong dikoncar ngomong ka baraya naon sababna batur moal ngarasakeun kana naon perkara nu dirasa ku rumah tangga urang matak tong ngahadirkeun pihak katilu na rumah tangga mah da urang anu tanggung jawabna teh kumaha urang we bener laung basa lamun tatangga teh ngarti dina teu ngarti pan ngadon ngusrukeun ceuk urang oge pan bareto da mana teh dititana ka ustad nana geuleuh kalah ngabobotohan deui heueuh tong karena geulis tong karena harta da harta mah naon kitu keneh loba jelema nu gagal rumah tangga lain ku kurang harta tapi ku loba teuing harta salaki pendapatan 5 juta, pemajikan pendapatan 10 juta, kumaha pemajikan beng gede urang. Badak na rumah tangga mah mun bisa mah pamajikan mah tong loba ngitung duit. Mun ibu keur parawan ngan sakadar menang bebenangan 2 juta, ceuk salaki eureun gawe tah 3 juta, da kuat sujud atuh nuhun bapana. Aya panah mah 1 juta, da bae keur parawan 2 juta, ayeuna jadi 3 juta. Nuhun ayah.
Coba lamun ibu gede pendapatan batan bapak lah lain gitu kejadian keur parawan ngagugulung 10 juta geus rumah tangga dibere 2 juta da lumayan irung jeung bibir teh manyangan. Ari unggal pikir beng mehikeun naon ta eta bu matak sing bersyukur dina rumah tangga naon sababna dek hade dek goreng ge salaki sorangan dek hade goreng ge pamajikan sorangan bisana sarupa kitu syaratna hiji man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin Allah dek mereka alusan rumah tangga yufaqihu fidin lamun duanana caricing dina agama. Ternyata sakinah mawaddah itu sumberna adalah agama. Dina agama jadi nyaho karena tugas masing-masing. Ibu boga tugas ida amartaha atau atka salah sahijina dititah teh wajib ngagugu di balik perintah suami ada surga dari yang dijanjikan. Geus kasiniran deui. Nah, da tina kijebna ge hese ngagugu. Istri solihah maka jen keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Punten abdi keur nerangkeun istri solihah, lain nerangkeun ibu. Keur nerangkeun istri solihah. Mah kamana rada tunuh bapana kunaon ngalei terus bade kulem ti payun ceuk salaki hampura ulah waka aya naon kitu pangninyuhkeun heula kopi ngadak-ngadak ngagajleng tina risbang mangga bapana mangga belenyeng ka dapur buringas istri soleh lain ieu dan jigana ieu mah lain kitu ieu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh rekawana mah nya sare atuh ya kieu mah ngebecos wae kana TV teh da listrik neutik mah urang nu mikiran mane mah sakadar naon kitu we pagawean teh yai eta kasalaki deuk sare cicing lain pangnieukeun kopi dapur jeung maneh teh koko ade ku sorangan meriweuh manja hirup teh teuing kos lain lalaki yai tak ieu kadorakaan ibu kanu jadi salaki teh salat ditolak zakat ditolak lamun salaki nyeri hate ku bibir ibu matak pamajikan mah ulah luhur teuing bahasa dihanap merendah unguk aya dia mah bapak nu meunang Siti Khadijah keur wiridan Nabi Muhammad wangsul asar ayeuna nabi deui Pak tarat tutah titah lamun pamajikan kerepot teu jiga bapak geus gilek deui kadinya pamajikan keur rumah wadah keur nyusuhan budak digemol cokot heula atuh budakna antep lain ieu mah hei budak teh digemol ku ibu ngeuah wadah ibu nyeuseut ibu pan ibu teh kukulun udah amek da kitu saleuki aing mah ku pangadulan kana molor beuki letuk teh mah pangnieukeun kopi ari ibu inget kana ceramah ustad naha kudu ngagugu kanu jadi salaki ngagugu ibu ngagugu nganinyuh kopi ge tong terang da bari kukulunu kieu ai geblek salaki belana ngajajah jeung ngajajah dek dibikeun ka salaki eta kopi curucur teh leho budak kecret kadinya nepi ka dibikeun bapana kop tah eta nu rada hejo gula teh kacau nepi ka salaki di endrin Siti Khadijah keur wiridan Nabi Muhammad teu wani miwara nyanak teko ku nyalira ngaleueut nyalira Siti Khadijah ngareet ku juru soca ngedepruk ya Rasul bendu ka abdi nepi ka timeu barang jisim abdi tah Siti Khadijah mah hayang dititah ku salaki sabab di balik perintah suami ada surga yang dijanjikan. Siti Khadijah lain ibu lain Siti Khadijah mah hayang dititah tah lamun merek ieu tah ieu mah mumul dititah diragot ku kena suruput cek Siti Khadijah teh ya Rasul urang nyanak dewe cai urang eusian deui mangga atuh saroleh duanana andai kata bapak balik ti dieu nyokot teko ku sorangan ngaleueut sorangan ibu ngaliwat eudek make jeung kitu bapak dah hapunten nya nepi ka teu miwara wah cadu da moal teu pas ngaliwat teh sakalian jeung nu urang kitu lalaki teh kudu diajar hideng ngarti buka salaki teh parah idza amartaha atau atka Ida nadorta ilaiha sarotka direret masket ditempo pikasonueun imut lucu ngagelenyu someah darede alus budi hade basa dangdos ibu teh bapana resep kana loba karang resep nyieun 60 siki mana beungeut tagogeun hayangnya bapak resep kanu ngange kolor resep meuli resep kanu make yukensi resep meuli daripada angge salah kita heor panona tempat tempo kanu sejen mending ibu we alat keur panempona bener tanya
da nyagi kuring ustad teu hayang boga pamajikan gagamis umur umur keluar pek jadi guru ngaji di imah keur masak jadi koki di kamar terserah ya Pak. Nah lalaki boga hawa nafsu bro welkeun kadinya nya ge barudak ahli sholawat anger lah anger keur mau motor ngareret budak geulis gigireun mah angerepan teh kieu pan cek agama cek ustad ge kudu peureum asing mikir ai peureum keur mau motor tabrakan atuh pan beunta mah doraka atuh tong peureum tong beunta sieun keur tengah we nya peureum nya beunta agama nita kasalaki ari jalu komuna ala nisa salaki adalah pamimpin nu alus lain sakadar merena pako lahir tapi merena pako batin ibu kasarean cium keningna ku bapak teh ngahudangkeun pamajikan teh brai ibu teh pan meunta aya naon bapana tos waktosna netepan hapunten bapak lain dek ngaganggu kulem nabi mama aduh keren jeung Pak ngahudangkeun pamajikan sun kening lain dek ngaganggu bamah keur tibra ngantos waktosna merhatikeun dunya bapak bisa imah gedong sawah lega duit boga tapi merhatikeun akhirat keung bapak lamun teu bisa nitah salatna wayahna mah netepan heula duh romantis lain ieu mah cek salaki teh bae karunya capeun keun we antep cenah hudang jam 7 lain karunya lur di akhirat mah digodog dina siksaan bongan lalakina teu parentahan dina bab salatna bener ieu teh keur panganten sun kening ke subuh teh ay kudu geus kolot kieu mah da kagok atuh cobaan ke bapak sun kening ka pamajikan nah da kalah molotot jiga simeut teu ngajuru atuh Pak keur panganten ya. Sun kening teh keur panganten lain kur ikhlas ibu mah nu biasa we ngahudangkeun salaki dijekok bujurna teh geuning da jengkel ibu mah geus kacaing mah wadah jeung nyeusehan salaki mah angerek kerek keneh parek salat subuh mah alaka kieu sakedeung deui ibu ara rok jeung nyingkab eta ngahudangkeun salaki lain sun keuning rok nyingkab bari bahasa gatot gaca rap sigrap Purwadewa ngakerem dek ngahudangkeun salaki beledag teh eta ngomong bari jengkel hudang bagong salaki dianggap bagong untung salakina pinter aduh lamun kaula bagong berarti sapepeting kaula hees jeung bikangna anak jadi nanya lamun mamah bagong bapak bagong ari abdi ditunjuk kuduan anak begu jang ngadon sesegrok atuh dia agama keheul agama mel heuh nya tuh iya makna man yuridillahu bihi khairan teh buuk ibu ka tempo saeutik salaki nu kudu tanggung jawab ibu teu salat salaki nu tanggung jawab ibu teu ngaos salaki nu ibu teu bisa sholawatan salaki nu bisa pertanggungjawaban matak lamun bener ibunya ka salaki dunia geus dibikeun agama gewat omean nyaah ka salaki teuing tuh hiji tah tugas teh dua nu kadua tugas salaki ka pamajikan nya sobirin sing sabar jeung ngeurepan pamajikan nah adat ieu mah Pak luar biasa adat teu kuat-kuat mental majang jeung ngeurepan ngaran pamajikan teh loba rumah tangga nu gagal ibu ge jiga nu heueuh ngadoakeun pamajikan mah sing sakinah sing mawadah ngadoakeun panganten sing sakinah sing mawadah sing warohmah bari mana ge peuting teh geus paseha jeung salakina teh berarti jawabanana sakinah mawadah teh hese Pak bener matak tugas lalaki bakal beda jeung tugas ibu kumis eueuh jangot eueuh buat baeud hak ibu tapi bapak kumis datang jangot datang baeud da jiga lele useupeun matak bapak mah teu boga hak buat baeud jemedat jemedut jumutrat jamotrot kawas awewe teuing lalaki nu sok buat baeud dierok esuk deui lebay teuing tak ieu keprok jigana salakina nu kitu teh power ibu mah buat baeud rada wajar lamun bapak buat baeud entong lalaki tembongkeun satria atuh lalaki ya, kudu nyieun solusi jeung ibu oge deui lamun salaki resep nguseup tong sok dicarekan ini mah salaki ngusup carekan lah dasar si setan mah
Power sing dileg-leg ku buta hejo parah. Mun salaki resep nguseup tong dicarekan dan nu salah lain salaki, nu salah ibu. Matak naon lamun ibu jadi ikan pausna atuh. Malahan mah pangyieunkeun upana, bekelan sanguna, ayah bade ka mana nguseup dorong ku ibu sing hasil ayah. Da ieu mah aya kana nguseup nyarek aya laukna digoreng jeung dijual. Asa riweuh. Mun bisa jieun solusi salaki resep nguseup sing sabar ibu kumaha carana tuturkeun. Ka mana bapak nguseup ngiring dekul nguseup duaan bikin dua peuting ceuk salaki eureun mah nguseup teh kumaha ceuk ibu urang eureun maneh eureun ngan lamun maneh teu eureun tingali isuk balong batur ku aing diuseupan. Lalaki resep joget tong adat. Lalaki resep joget dangdutan ibu barang tuang gelas ambil dileg-leg da amak ka salaki dudut 100.000 pikeun ka artis koceak ibu ngoceak sia ka artis 100 ka aing 5.000 teteh ngabibirang salaki pak. Datang ke pengadilan agama duit lapur joget teu tulus rumah tangga awut-awutan masalah leutik nah jadi gede sing galade hate ngara masalah gede jadi leutik. Atuh kumaha carana lamun salaki resep joget naik jeung ibu bapana bade joget nya jeung artis teu kengeng antel sanes mahromna jeung emak sok disengekeun dor joget duaan sing jiga nu kieu joget teh ibu teh bok eta teh sound system baledog ieu meja babetkeun mun bisa mah di dieu teh euneuk-euneuk jiga nu kasurupan da salaki moal joget ngadon maca yasin. Jadi na rumah tangga sobirin teh sabar teh jadi solusi dina kahirupan. Moal aya masalah nu gede lamun disingarepan ku kasabaran da masalah jadi gede teh lamun duanana maya nafsu leungit sabarna. Well, tilo. Konitin sing para ratuh ka Gusti Allah. Konitin sing para ratuh ka Gusti. Lambang dina salat teh alusna ka salaki, alusna ka tetangga, alusna ka baraya. Lambang salat. Bahasa dina salat wajah tu wajhiya lilladzi fataros samawati sing alus bodi basa urang ka salaki. Sing alus bodi basa urang ka inung bapa, sing alus bodi basa urang ka tetangga. Salat eta teh Pak. Ya. Ruku geuning subhana rabbiyal adzim sing alus teh gambaran naon gambaran ruku teh ngahargaan batur ngaragangan batur. Jadi urang teh kudu bisa ngahargaan batur ieu teh gambaran silokatina salat. Maka salat nu 5 waktu itu adalah wajib, maka bawa kana akhlak beuki wajib. Awalu ma yuhassabu as-shalah. 3 tah 4. Alas ya geus hampir jam 4. Oh da abdi rek ka Tasik Pak. Terakhir sing hade ka indung sing hade ka bapa. Nah indung nu ngandung bapa nu yoga kikieuan teh eta duit kolot. Hajat ayeuna ratusan juta. Asok tanya bisa dipercaya. Beak kana 200 juta mah ieu kikieuan Pak. Padahal mah talung pake meuli sawah da teh. Pake hajat teh matak tebus ku neng anak king da kolot mah lain hayang dipulangkeun harta bana tapi kolot mah hayang lalajo anak runtut raut sauyunan kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak ridho hatena beak sawah beak sagala nu penting anakna rumah tangga runtut raut leres sepuh tuh ceuk urang oge matak nu jadi minantu teh wayahna kudu bisa nitipkeun diri ka mitoha ada rumah tangga mah kitu keneh mimiti geuna sote minantu teh usaha ge mitoha angarna waran dahar geura tuang jang urang nedak sareng bapak aya 7 tahun teu usaha mah jengkel we hayam datang pan nyindiran ka hayam kur titit bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigireun minantu matak esukna teh hayam teh leungit dicekekan ku minantuna keukeuh sing hade ka inung sing hade kan nu jadi bapa inung nu ngandung bapa nu ngayuga al jannatu tahta alal aqdam surga di bawah telapak kaki ibu ridallahu fi ridho walidain wasutullahi fi sutil walidain ridho Allah gumantung ridho inung bapa murka Allah gumantung murkana inung bapa hayang sakinah mawadah warahmah leutik teuing nalika inung mika ridho sakinah bakal terjadi tapi nalika inung jeung bapa teu mika ridho tong ngarep-ngarep sakinah bakal terjadi geura sumujud kana jadi inung geura penta doa tinu jadi bapa hakikatna moal aya urang tanpa aya inung jeung bapa urang. Well. Tegasan menang sabaraha kan? Lain hayang apal we. Sabaraha? Moal 1 2 3
3, 4, 5, 6, 7, 8, sejutanya sok sakuan pesakan moal nerima duit eta moal sampai kop eta mah masihan kita grup di mana bete onu itunya bersama Mubali enak tuh wah gini Al-Fatihin rek diingat-ingat gitu Al-Fatihah kayak besi ceramah di teleponnya baturan gitu Al-Fatihin ibu Al-Fatihin malah santren di mana teruskeunnya salam baktos ka Pak Ustad nanya ti simkuring gitu ti nana gerhana gitu mana hari akang lain ngaku atuh apuntennya nuhun ibu bapak simkuring aya bujengeunneun deui ka wilayah Tasik mun teu lepat naon legok loa gitu naon lah teuing legok harenong bareng teu ararapal sakitu bojong loa sakitu nu kapihatur mudah-mudahan neng sing sakinah mawadah warohmah ibu ramana kikian teh harta bana anu loba sing jadi nilai sedekah jeung infak malahan mah Allah ngagantian kuno langkung sae ibu-ibu sing sarehat bapak-bapak sing sarehat para ustad para kiai sing paranjang yuswa amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jebar si hampurana para lun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih hampura anu kateda luhur saur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang senetik senebaran sari tutup lawang si gotaka aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau wargi anu sami-sami dimuliakan ku Allah hatur punten teu kamu urang pungkas selaku